waktu harita Kangjeng Nabi diebrehkeun ku Allah nepi ka ayeuna. Katos teu. Jadi itu bukan hanya sekadar sejarah, tapi itu adalah ajaran. Sabab sejarah dijalankeun ku Nabi ku urang kudu digawe. Gitu. Di setiap anu didohirkeun ku Allah, mana didohirkeun teh eta nalika diibahkanana. Itu adalah sunnah fa'li ke umatna. Sunnah fa'li namina atau Nabi hadis fa'li. Aya deui hadis kauli, naon diucapkeun ku Rasul, eta naon namina? Hadis kauli. Aya hadis takriri. Mana cenah hadis takriri atau Nabi Pak sunnah Pak takriri? Anu ku Rasul teu dicarioskeun atau Nabi ku Rasul teu dicarek, oleh ge contohna. Kanjeng Nabi bade netepan magrib. Karasan aya sahabat keur salat sunat qobliyah magrib. Nah, Rasul teu nyarek. Gitu. Sebab dina qobliyah magrib teu kaasupan rawatib. Artina erek salat sunat qobliyah magrib ge mangga henteu ge teu naon. Naon margina? Margi waktu magrib singkat. Gitu. Mata eta disebutna teh naon? Sunnah takriri. Di waktu Kanjeng Nabi nuju ngalangkung ka sahabat aya sahabat keur ngadahar daging dog teh daging bayawak. Ngan bayawak makan bayawak di urang teuing saluat teuing akur teu. Begitu ayeuna Kanjeng Nabi ngalangkung kadinya sahabat keur ngadahar daging dog Kanjeng Nabi diantepkeun. Tah eta namina sunnah takriri. Berarti ngadahar syukur teu kajeun. Gitu. Jadi teu didinya teu disebutkeun halal haramna. Berarti watak itu halal ngan rek didahar syukur teu kajeun. Takriri namina. Nah, sami sapertos tadi teh netepan sunat ba'di qobliyah magrib. Itu eta takriri gitu. Tah, ieu oge Kanjeng Nabi diibahkan teh ieu teh sunnah fa'li, bukan berarti sejarah Rasul. Tapi ini adalah ajaran anu ku Allah ngahaja dina diajarkeun melalui Rasulullah. Artinya ketika urang erek berhadapan sareng Allah, rek berhadapan sareng Allah, kan Kanjeng Nabi tadi nalika Isra Mi'raj sekarang rek berhadapan sareng Allah. Tetap paling pertama adalah kudu dibersihan heula. Meskipun namun secara dohiriana Kanjeng Nabi itu adalah orang yang paling hebat, orang yang paling suci. Gitu. Orang yang paling mulia, daya deui jalma salam dunya nu hebat-hebat adalah Rasulullah. Pang bersih-bersih tidak dosa adalah Rasulullah. Pang yakin iman ke Allah adalah Kanjeng Nabi dibandingkan sareng 25 nabi nu sanesna, dibandingkan sareng 124.000 nabi nu sanesna, tetep Kanjeng Nabi anu pang makrifat-makrifata ka Gusti Allah. Tapi tetep masih kana diibahkan. Dibersihan hatena, ada orang yang maksudnya di mandian teh ngabersihan hatena. Ngabersihan tina naon, tina musyrik. Gitu nya, ngabersihan tina musyrik, ngabersihan tina batil. Gitu. Jadi niatna urang tobat tahu. Tah carana tobat teh hiji musibah. Jadi tangkeun urang supaya paham gitu nya, ulah nepikeun ka kajadian da kieu teh jamaah teh rata-rata lolobana teh mari teh karena aya pangabutuh. Sebab pemahaman dina perjalanan dari teu cekap ku waktu sakedap, kedah sering interaksi. Lan sababna perjalanan urang sangat langka. Hiji eta nomor kaduana penerangan terangkeun di dalam iman, penerangan yang sangat langka meskipun itu bukan penerangan langka, tapi penerangan yang sesungguhna dina tauhid. Cuman anu ngajalankeunana memang langka. Mata anu diperlukeun ku urang teh hiji dipasihan pemahaman, kaduana diduakeun. Ulah gak sampai gagal paham. Harapan ya sadayana jalmi dina niat salam tujuan teh hampir rata-rata sadayana oge geus berkembang di alam dunya zaman kiwari gitu nya ketika ayeuna datang ka setiap paranormal anu ngajadikeun tujuan itu adalah dunia gitu. Urang dibalikeun cenah akhirat. Ini sudah benar-benar supaya ditumbuhkan. Geus beres diibahkan, tah geus paham tuluy ayeuna diibahkan, setelah diibahkan wayahna kada aya lebet ka kamar kontrol, eta khusus pengontrolan di urang dipakeun pemahaman kitu nya. Itu satu acara urang tah dihadiahan heula eta si jalmi teh sekolah dibuka. Jadi dina cara ngontrol tidak begitu saja plak, nah kadang-kadang kudu urang kana hadiah heula ka guru. Ya, hadiah heula ka guru teh jelema teh dihadiahan ku urang. Sumailaruhi wa jasadi anu bin anu al-Fatihah. Ya Allah, abdi teu paham kana gaib kecuali Pami Gusti, masihan ka abdi. Masihan ka abdi terang. Nah gitu. Jadi urang teh minta ka Allah teh. Lamun urang aya sepanjang sebenarnya jeplak nih gitu.
gitu. Supaya tata cara. Jadi urang kudu taat. Segala sesuatu udah taat. Waktu taat itu urang kada aya naon? Kada aya kada aya tata kramana gitu. Kada aya tata krama, kada aya etikana gitu. Begitu urang ayeuna arek nonton apa tetep urang teh kade mah diseratkeun, geus diseratkeun teh terus di Patihahan. Summa ila ruhi wa jasadi anu binanu al-Fatihah. Geus kitu ngadua ka Allah, da urang mah teu bisa naon. Ya Allah, abda apa kana dari kecuali sapa bila Gusti makarian terang abdi ya Allah, tulungan abdi ya Allah. Gitu lamun ieu aya hakna ku abdi telah dibukakeun naon kalapatanna atau apa itu kada diraskeunna. Kerek saya tengah ku berai kadang-kadang seperti katingali, tapi teu akur sadayana. Kadang-kadang anu katingali, kadang-kadang urang ayeuna bisa nebak gitu. Nah gitu, jadi aya tata krama tak atuh aya adab-adab. Tapi kade emang wae kedah dina waktu sarita atau man teh lamun urang ayeuna di luar waktu eta ceplak gitu. Ya. Sarajan bener. Tapi ingat tak, sebab di luar kedah. Sebab perjalanan dari mana itu tadinya juga. Nah setelah itu terus kurang pasian tausiah sing nepikeun ka paham. Ya sing nepikeun ka paham. Lamun misalkan urang ena geus bentah ka Allah kok ieu kalapatan teh. Urang karek dibari-bari di dalam sadaya lembang supaya mana paham terus nepikeun ka 3 kali di mandianana. Ieu nya pikir ka 3 kali di bakarana terus anu 3 kalina kedah ngake kain bodas kain bulu. Bisa anu naloskeun sing kudu di mandian make kain bodas jeung kain bulu teh itu adalah merupakan simbol. Hartosna eta kain bodas jeung kain bulu teh tapaul nanti kain beureum dihanap didiukan ku urang. Ari kain beureum teh eta lambang nafsu. Dan naon sababna pangna jelema sadayana terjebak tidak musyrik itu adalah dampak tina nafsu. Gitu. Dampak tina dorongan nafsu. Jamaah yang beunghar dorongan nafsu kan akhirna mainan ngalakukeun kemusyrikan. Jelema hayang atau hayang KWW atau hayang jabatan, semua itu adalah dorongan nafsu yang bisa menghancurkan manusia itu dina masa urusan akidah jeung sajabana itu adalah nafsu. Gitu. Nah, matak simbolna di dieu bukan si nafsu. Si nafsu itu bukan berarti harus dihilangkan. Sebab belakangan nafsu anu aya di awak manusia mau bisa dihilangkan moal. Tapi mesti dikendalikan. Nah, jadi didiukan ku urang. Luwe kurang teh dibuntel ku kain bodas. Kita ngalambangkeun kana kesucian. Itu anu urang mah bendera Indonesia beureum teh diluhur. Matak amak wae. Amak wae indah teh kitu. Pasaya wae. Da kudu nama dudu di handap, dudu di handap. Di luhur bodas, kudu kitu. Perjalanan dari iman. Ya memang dilambangkan ku kanjeng Nabi bahwa suatu saat akhir zaman bakal aya negara Islam anu gambar anu warnana merah putih. Lain di Indonesia cik simpuring pada nu ieu mah. Gitu. Ayo dari iman mah benar-benar anu berjuang di jalan Allah. Anu mutlak murni berjuang itu ngebersihkeun ngabasmi ngahancurkeun musyrik jeung batil itu adalah di dalam iman. Seueur memang pejuang Islam tapi jauh dibandingkan terus kedua ditanamkan bahwa kasadayana jamaah teh tanamkeun hiji syukur ka Allah. Sapa urang teh jalma anu tara pernah bersyukur karena nikmat Allah. Urang teh ku Allah teh dipaparingan sapirang-pirang kanikmatan bahkan nikmat eta teh moal ka itu. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun urang itu kana kanikmatan paparingan ku Allah moal ka itu. Sedengkeun sampai di mana urang rasa bersyukur urang ka Allah. Kadang-kadang tara nepi. Segala sesuatu anu kurang ditarima teh ieu teh kadang-kadang sok boga keyakinan bahwa ini adalah ladang sorangan. Lain ladang pamere apong. Lolobana mah kitu. Otak teu bisa bersyukur lagi ku sabab ngarumasakeun bahwa ieu adalah ladang sorangan, ladang kemampuan pribadi, lain pamere ti Allah. Gitu. Terus urang bersyukur. Dihususkeun wabil khusus syukur karena nikmat Bapak diberi ku Allah teh syukur karena dipaparingan ismu. Eta anu kadeu disyukuran. Naon sababna? Sabab jalma anu diberi ismul adzam ku Allah pada hakikatna eta teh
leuwih hade tinimbang dunya jeung saeusina. Leuwih hade tinimbang dunya jeung saeusina. Sabab ismul a'dam kaditu ngajurusna kana meunang ridho Allah. Ngajurusna kaditu hayang wau ka Gusti Allah alias ma'rifat ka Allah. Lain ala kadar kenal tapi ma'rifat yakin ka Allah. Sebab ku ayana wasilah ismul a'dam lamun saur Allah dina kitab Minhajul Abidin anu dicarioskeun ka Imam Nabi Daud Betulnya fa inna hadzal ladzi yuqarribuka ilayya. Tah ku eta ilmu anjeun bisa ngadeukeutkeun diri ka kaula. Jadi wasilah anu bisa ngadeukeutkeun diri ka Allah. Ari batur mah lain nyieun wasilah teh lolobana mah lain keur ngadeukeutkeun diri ka Allah, tapi wasilah keur nyumponan kana kabutuhan hirup. Itu yang maju usaha wasilahna. Ta ieu mah ismul a'dam, wasilah keur ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Maksud Allah balik alaihi wasilah. Petekan ku anjeun wasilah nu bisa ngadeukeutkeun diri ka kami. Ta ismul a'dam teh adalah wasilah keur ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Mata lamun urang boga hiji cara keur bikin ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah, itu adalah lebih baik daripada dunia jeung saeusina. Mahal ora ismul a'dam. Sanajan ayeuna lamun lain hidayah ti Allah sanajan dibere duit 2 miliar teh moal daek teu ngamalkeun Islam. Gitu ya, jadi kurang di pasien pemahaman teh hiji syukur. Nomor kedua di pasien pemahaman masalah urusan tobat, wabil khusus tobat tidak musyrikan. Nah sababna sabab musyrik itu adalah dosa depan gede-gede dosa. Wa may yusyrik billah faqad tal isman adiman. Jalma anu musyrik ka Gusti Allah maka ta si jalma teh berkina dina naon dina dosa depan gede. Nomor kedua nak wa may yusyrik billah faqad dolalan baidah. Jalma nu musyrik teh sasarna teh leuwih jauh. Jauh pisan sasarna. Itu ngarah kana sasarna teh jauh pisan. Itu mata lamun teu ditobatan bahaya. Itunya innallaha la yaghfiru an yushraka bihi, moal pernah meunang pangampunan ti Allah. Seueur para sahabat di kapungkur anu kawit ka musyrik seperti Sayyidina Umar. Terus terang Sayyidina Umar itu adalah musyrikin awalnya. Tapi nalika ayeuna tobat ka Allah, nah Al-Qur'an disebutkeun illa man taba wa amana wa amila amalan sholihan. Kecuali atas jalma teh tobat, wa amana kembali iman ka Allah, wa amila amalan sholihan terus berbuat amal saleh, fayubaddilullahu syarru khairan, maka Allah maka ngagentikeun kana setiap kagorengan anak bakal jadi kahadean. Gitu. Jadi saking wajib-wajibna tobat tina pamusyrikan. Nah cenah pangna wajib tobat tina pamusyrikan di mana cenah dasar hukumna tina ayat Al-Qur'an kene. Sabab sadayana bentuk kalimat tobat dina Al-Qur'an kabeh bentukna fi'il amar. Ari artina fi'il amar teh kalimat perintah. Gitu. Seperti contohna ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Allah ngagaro eta mah tobat keur pikeun jalma nu iman. Jadi sanajan jalma geus iman sekalipun tetep Allah minta tobat. Gitu. Sanajan eta si jalma geus boga naon? Geus boga kaimanan. Komo lamun can boga kaimanan. Seperti mana ayeuna tobat tina musyrikan diperintahkeun ku Allah. Allah dalam Al-Qur'an, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bi ilmun fala tutihuma wa shahibhuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum. Eta da surat Luqman. Wa in jahadaka lamun saupamana kolot anjeun nitah maksa ka anjeun ala antusyrika bi kana keur supaya ngamusyrikeun ka kaula pala tutihuma tong digugu sanajan ti kolot anu kudu digugu nalika eta musyrik mah tong digugu pala tutihuma tong digugu wa shahibhuma pintunya ma'rufan kan tetep anjeun kolot mah kudu hade sanajan kolot goreng adat, sanajan kolot saupamana nitah musyrik gitunya, sanajan kolot saupamana tara salat keukeuh ka kolot mah kudu hade. Gitu. Syarat ka kolot 2, hiji nyarios anu sae, nomor kaduana duakeun. Saja anu kaasup kolot didinya kabari kusim kuring para terus dicarioskeun. Hiji mau waladaka jalma anu geus ngalahirkeun urang kolot teh. Kumaha cenah kolot angkat
urang teh saupamana diurus ku kolot tapi eta teh lain kolot asli tapi kolot angkat sarua teh angkat nama gitu nya. Jadi anak kolot angkat tapi nya ka urang ngalidik ka urang asuh ka urang pikir ka urang jadi gede saupamana nya jadi berpendidikan boga ilmu tetep sarua teh dianggap teh kolot urang. Anu salajengna anu kasupkeun kolot teh manja wajah ka mitoha ade mitoha oge sarua darajatna teh jeung kolot bahkan aya paribasa tideuhak ti mitoha aya tideuhak ti kolot aya tideuhak ti mitoha sebenarnya mah mitoha teh boga deuhak teh boga teh ngan kusabab ayeuna urang henteu ngaragangan ka mitoha kitu nya dewe tideuhak. Sarua jeung ka kolot, walat sarua jeung walat. Kawalat di kolot, kawalat di mitoha sarua teh. Sabenerna mah kolot jeung mitoha teu boga walat eta teh. Anu ngawalatna Gusti Allah. Kitu. Iku sabab ayeuna urang ngalaksanakeun hiji perkara anu mata nganyerikeun hate kolot, nya kawalat di kolot. Lain di kolot sabenerna mah anu ngawalatna Gusti Allah. Sabab ridona Allah ngagantung kana ridona anu jadi indung bapa urang. Termasuk mitoha urang. Komo pamere mitoha mangeuna gitunya mata urang teu bersyukur ka mitoha lamun saupamana urang teu alus ka mitoha. Nah sababna pamerena ngeuna mun si Andri ge pak kapureumbeun da pamere mitoha nya kitu nya gitu sanu teu pureumbeun tah dibere ku pamere mitoha kabeh oge pureumbeun tah sanajan bau teh diamuan. Nomor katiluna man Allah maka nu termasuk kolot anjeun teh guru gitu. Jadi sanajan urang boga guru naon we lamun sakira-kira eta musik mah tong digugu gitu. Ngan tetep urang hubungan ka kolot kabeh oge kudu hade. Ngan saur Allah di dinya dina ayat anu salajengna wattabi sabila man anaba ilaya. Pek tuturkeun ku anjeun perjalanan jalma-jalma anu tobat ka kaula tina musyrik. Ada didinya bahasana sabilaman lain man sabila tapi sabilaman jalan jalma jalan perjalanan jalma anu tobat ka kami berarti anu dituturkeun urang teh naon ajaran lain nuturkeun jelema ketika ieu geus kaluar tina ajaranana saupamana tong dituturkeun gitu kade bahayanya. Kalau mah kaitanna jeung ieu teh sabila man anaba ilayah teh lamun susapaya ulama ieu teh keur nyaritakeun kana tobat tina masalah sareng pamusyrikan. Naon sababna awal ayat keur nyaritakeun musyrik. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma ieu teh nyaritakeun musyrik ieu teh. Maksud Allah jadi perintahku Allah bahasana kalimatna fil amar wattabi sabila man anaba ilayah berarti kudu. Ade fil amar teh kalimat perintah ittaba ya tabu itibaan ittabi itu ittabi malaman ittabi sabila man pek tuturkeun ku anjeun perjalanan jalma-jalma anu tobat ka kami teh berarti tobat ka Allah teh aya ajaranana itunya aya ajaranana aya tata carana teu cukup urang hubungan ala kadar sakadar tobat teh hungkul tapi urang teu paham nu kumaha ngaran tobat. Ari ngaran tobat teh aruju ma huwa madhumun bisyari ila ma huwa mamudun bisyari balik urang tina jalan anu goreng ceuk sara balik kana jalan anu hade ceuk sara mun tadina jelema tara ibadah jadi getol ibadah di sok ibadah eta tobat carana mun jelema tadina sopamana belang loba belangna daripada betongna ibadah teh ayeuna jadi getol ibadahna bari tobat carana mun tadina jalma tina musyrik jadi iman eta tobat carana. Jadi tobatnya balik kurang. Ayeuna kieu aya jalma hayo we istighfar, tobat cenah ka Allah hayo istighfar, tapi teu balik-balik. Istighfar digarap jimat numpuk keneh, lain tobat tuh kitu. Harus teh. Besok aya kitu nya. Oh si loba istighfar we. Oh istighfar dilobaan, ari jimat tina dompet nyelap. Ari batu ali masih keneh nyelap. Amer, teu asup tobat. Ari keris masih kena dikukut coba mana tobat pak kudu total balik kurang tina naon tina musyrik kana iman eta ngaranna tobat ngan carana tobat kumaha ai tobat pak itu tah balik teh
tah carana urang ayeuna hayang balik deui teh hiji walladzina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum zakarullah dzikir ka Allah. Jadi urang moal waka bisa balik lamun can dibarengan jeung dikir. Jadi bere keula urang tata carana. Tah carana urang teh zikir ka Allah. Gitu. Nu mana cenah zikirna? Zikirna kudu zikir anu hak. Nah cenah aya kitu zikir anu batil pabalata. Nu kumaha cara dikir anu batil dikir tapi niat maksud jeung tujuanna keur masalah urusan dunya atanawa dina kaifiah dikirna kaluar tina aturan syara atanapi kaifiah dikirna anu melampaui batas musyrifin innallaha la yuhibbul musyrifin supaya geus dikir teh wah dikainggung dalam dunya eta batil disebutna. Ketika ayeuna dikirna niat maksud jeung tujuanna lain karena Allah tapi keur masalah urusan dunia itu adalah musyrik kofi ngaranna. Zikir tapi tujuanna lain eling ka Allah tapi keur urusan dunia. Aya di zikir anu batil teh ketika zikir anu diberena ku saha? Diberena saupamana ku jalma anu nyampuradukeun antara hak jeung batil jadi batil. Aya cenah zikir anu batil teh lamun saupamana eta si zikirna teh meunang ngadenge ti batur. Atawa eta si dikir teh saupamana meunang nempo ti batur ningali kana fadilahna atanapi meunang maca tina buku atau meunang maca tina Google itu dikir batil unggul gitu. Mata cik simpuring jamaah hasud lamun aya jamaah hasud daul iman itu adalah hidayah ti Allah. Naon sababna ku Allah diberi ilmu nu manfaat tur bener-bener ilmu hebat. Naon sababna sabab kapasitas dan perjalanan darul iman itu sangatlah api gitu. Buru-buru dibela Ismu Adam, kamu can paham. Buru-buru di Manian, kamu can paham. Tetap kudu paham. Mata disarankeun ke jamaah lamun saupamana geus narima Ismu Adam, wayana ieu Ismu Adam teu meunang ditemongkeun ka batur, komo lamun dibikeun ka batur bisa stres. Sabab kadituna niat jeung tujuan nu salah. Sabab geus aglabiah kan geus galih di mana-mana jalma zikir wiridan kaditu urusan dunya, hayang jago, hayang bunghar, hayang pelet, hayang bisa ngapung, hayang kuat dikadek jeung sajawan. Mata kurang di padi itu dibimbing dulu, lebih ke ngarti, lebih ke paham. Sebab ieu mah keur menuju Allah. Jadi mana ayeuna jalma saupamana ada kalaksanakeun kana perkara anu maksud tujuan aya menuju Allah, tapi teu sesuai jeung aturanna moal nepi tah. Kade. Moalna nepi mata ku api gitu. Bahwa lamun misalkan urang ayeuna bari eueuh nuduhkeun mah hayang menuju Allah, bari eueuh nuduhkeun moal nepi. Itulah hebatna di dalam iman. Sebab utamana mah tujuanna teh keur nganterkeun sakabeh jamaah diwawuhkeun ka Allah. Kamaranan diwawuhkeun ka Allah sanajan jalma sopamana kitabna 7 romari lamun eueuh anu nepungkeun moal wawuh. Tetap disebutkan ayeuna Ismu Adam itu lebih hebat daripada dunia jeung saeusina. Gitu. Naon sababna? Dasar. Saeutik Allah ka dina keterangan teh. Fa inna hadzal ladzi yuqarribuka ilayya. Ku ieu amalan, ku ieu ilmu anjeun bisa ngadeukeutkeun diri ka kaula. Jika ada yang deket ja Allah hese teu? Hese. Lamun teu boga cara. Gitu. Tah carana nya teh kurang dibimbing. Dibimbing urang dina taubat ka Allah, dibimbing urang dina tata cara syukur da urang ka Gusti Allah. Sing nepikeun ka faham. Ulah nepikeun ka boga paniatan, niatna lain karena Allah atawa lain niat lain syukur jeung taubat. Sabab nalika ayeuna niatna geus dirobah, lain kalah kabeuki ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah tapi leuwih ngajauhkeun diri ka Gusti Allah. Mata soal Al-Qur'an, wa may yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Jalma nu musyrik ka Gusti Allah mah bakal leuwih sasar teh leuwih jauh. Berarti lain leuwih deukeut ka Allah tapi leuwih jauh. Mana cara diantara nu mata kajauhkeun diri ka Gusti Allah ketika ayeuna si jalma ngamalkeun hiji amalan baik Ismu Adam, sholawat, zikir jeung sajabana lamun niatna lain karena Allah. Naon sababna? Sabab ketika jalma lamun niatna lain karena Allah, maka eta si jalma teh ngaranna teh musyrik khafi. Naon sabab disebutkeun musyrik khafi? Sabab eta si jalma yumput dina ibadah. Li annahu yasuduna an sabili wa yusabum annahum muhtadun. Yumput dina ibadah. Ketika jalma nu ngalaksanakeun ibadah tapi maksud jeung tujuanna keur masalah urusan kepentingan dunia, lamun saur dina kitab Tambihul Ghafilin nu kitu disebutna teh jalma anu nipu ka Gusti Allah. Anipu da siga ibadah ieu. Emangna Allah teu apaleun.
melekung we cenah tapi ari hate kana dunya tapi tujuan kana dunya nah, itu sebut teh jalma nu nipu ka Allah gitu. Dimana jalma geus nipu ka Allah maka teh si jalma ku Allah di akhiratna bakal dianturkeun ka mendekati surga, hawa surga geus kabe kitu nya, seungit surga geus kabe, hawana geus karasa segerna teh pantos surgana geus katingali. Pas begitu asrek asup ka surga ku Allah ditewak dibarangkeun kana jero neraka. Sabab manehna ibadahna oge ala kadar ibadahan. Dibere ku Allah di dunia unggul ganjaranna teh di akhirat mah moal kabah. Ya, nauzubillah min dzalik. Tak itunya mengenai ibak wayana kedah 3 kali. Ya, wayana. Anu langkung sae ibakna teh itisol, lamun minggu kemis minggu. Lamun kemis minggu kemis gitu. Jadi langkung saya teu kenging di naon teu kenging dieuleut-euleut. Kumaha cenah lamun saupamana dalam keadaan darurat ya sepanjang tidak bisa diusahakeun mah wayana 3 kali. Sepanjang masih kena bisa diusahakeun wayana kedah 3 kali. Lamun saupamana dalam keadaan darurat tiasa disakaliguskeun cuman harus dinten kemis. Gitu. Tiasa dina dinten minggu. Upami saupamina ayeuna dalam keadaan darurat, maksudnya darurat tempat gitu. Hari kitu mah kira-kira teu darurat malah masih kena kajangkau wayana kudu ngapungal di itisol. Naon sababna ngaragangan kana ilmu punten Ismul Adom teh mahal. Ismul Adom itu adalah mutiara yang sangat berharga, yang sangat berguna. Sika tuh tong dimumurah. Gitu nya. Batur mohoyong ilmu teh wah tapi keur cara licing di jero buka geuning calon ngudag-udag di kuburan cara licing di kuburan ribu dari ilmu teh mau ecek-ecek oh iya Ismul Adom ilmu yang sangat berharga ilmu yang lebih tinggi intinya dari segalana kira kuburan di urang bae intinya otak urang teh wayahna dina aturanna wayahna kudu mengikuti kana prosedur daek syukur teu kajieun kitu. Ayeuna masa sama ada murah dibandingkan Sangga Punggur mah zaman Syekh Abdul Fattah. Zaman Syekh Abdul Fattah mah tidak semudah itu karena untuk mendapatkan Ismul Adom tidak semudah itu. Dicek heula. Mana boga ilmu naon? Sok ayeuna tes. Itu buka kuat dikadek heula. Jeung guru deui maneh menang 1 tahun geus 1 tahun balik deui ka dieu. Guru heula. Geus 1 tahun balik deui ka dinya. Dicek deui geus menang naon maneh. Dites deui jengkang. Jeung sia guru deui, itu tah geus taluk manehna teh geus taluk here di BA kumaha di BA-na ngabeat teh kieu teh babeh mah daek teu mana sangsara itu di BA-na teh daek teu mana sangsara daek syukur teu kajeun lamun mangga sila pangasara sok salah bisa sangsara ge mangga nu penting abi hoyong ilmu eta berek di berek. Jadi di BA teh lain, daek teu mana beunghar. Wah, tuh gitu mah sareng bohong. Ieu mah di BA teh daek teu mana sangsara. Mun daek sok di mandian. Mun henteu wayahna. Gitu. Itu baheula sistemna masih kena awis gitu. Ayeuna geus rada dimurah mah akhir zaman saur sakedeung direk datang imam, datang dajal gitu. Geus waktuna apa nih teh geus datang dajal geus waktuna. Nah, matak simpuring ngagaduhan kesimpulan bahwa orang-orang anu asup ka dalu iman meskipun latar belakangna pasien jeung sajabana ini hakikatna adalah hidayah ti Allah. Tugas urang kewajiban urang adalah teu ngalampunkeun kana tahu. Itu sebab jalma setiap jalma anu asup ka dalu iman kabeh oge tauhidna bengkok. Sakitu we sarajan ajengan tetep bengkok. Gitu dilempengkeun ka urang deut sina tobat ka Allah, sina tobat ka Allah. Sing yakin eta urang bahwa setiap jalma selain daripada dalu iman meskipun kiai meskipun ajengan tetap bengkok gitu. Kewajiban urang naon ngalampangkeun mata urang ketika urang rek berhadapan jeung saha wae oge kusabab urang keur dina posisi dalam keadaan jihad tong sieun rek kiai rek ajengan rek tentara rek preman hadapi ku urang sing yakin Allah apaleun ka urang sabab urang teh jihad mata samemeh jihad urang ngomongkeun macakeun heula doa jihad tah maksudna eta. Ieu supaya nyambungkeun urang ka Allah bahwa urang teh rek nulungan kana agama Allah. Sing yakin dina hate urang intan sulukum bian surullah wa yusabbitu aqdamakum. Anjeun nulungan kana agama Allah mangka ku Allah bakal ditulungan jeung bakal dikuatkeun keyakinan gitu.
matang tok FSM rata-rata di urang mah FSM teh ku pamajikan terus gitu bisnis entah tok FSM tok eleh di pamajikan dar jihad di jalan Allah gitu insyaallah lamun sapa urang geus bener-bener nulungan agama Allah wa yusabbitu aqdamahu ku Allah bakal ditulungan jeung ku Allah bakal dibere keyakinan anu kuat amin tuh beres 3 kali ibad nembe di piwarang saum tapi pamitiasa mah ditesila dikirna ngan ku sabab zaman kiwari malah loba nu barelet da hawana punten nya lamun bisi ke aya jamaah nu cenah ustad teh beuh hese wae cenah begitu asmadom teh beuh apal wae memang kitu watakna ismadom hese apalna tapi tetap kurang kudu tes lah lamun geus dites ismaluna geus bener kerek di orang sami lamun can apal mah rata-rata hese kan apalna mata kasih kuring marek apa teu apa puasa sia sugana nulungan sudah saum Rebo Kamis Jumat minimal 3 kali maksimal 7 kali jeung ujungna nah, di mana ayeuna geus beres 3 kali saum dites Ismul Azamna kumaha ditesna teh hiji dites bacaanana kadua dites gerakanana nah cerewet kudu dites gerakanana memang gerakan lain tujuan ngan cirina Ismul Azam ayeuna eusi atawa Ismul Azam sok diwiridkeun bakal gerak gitu karena gerak itu bukan tujuan ngan ketika ayeuna Ismul Azam urang geus eusi bakal gerak teu tah jadi memeh turun istighfar teh sina gerak heula aya gerakanana berarti geus asup ditasila Ismul Azamna maca Ismul Azamna lamun saupamana geus beres dibaca Ismul Azamna kemudian ayeuna gerakanana saupamana ayeuna bacaana geus hafal terus dites gerakanana lamun geus beres dites gerakanana kerek dilungsurkeun istighfar sareng hadoroh nah cenah hadoroh beut kudu diturunkeun sabab keur nyambungkeun ruhaniyah urang nomor kaduana supaya urang bersyukur malam yaskurillah lam yaskurin nas teu asup jalma syukuran ka Allah lamun teu syukuran ka papada manusia carana urang syukuran ka papada manusia teh wabil khusus ka guru-guru urang anu geus ngabebenah ka diri urang kana kaimanan urang nyaeta punjieun kahadean naon cara nyieun kahadean carana hiji ngaoskeun hadiah maca hadiah ya hadoroh teh kadua nyieun kahadean ka guru teh sodakona ka saha ka batur rek ka guruna sorangan mangga lamun aya keneh lamun teu aya ka batur niatan dina hati urang ganjaranana sing dilungsurkeun ka guru urang gitu sabaraha we sodakona mah tadi mana ayeuna urang loba nyieun kahadean kanu jadi guru ruhani guru bakal nyambung sanaos tos ngantunkeun gitu nya kan ari guru-guru mursyid teh wala tahsabanna alladziina idza qutilu fisabilillahi amwatan bal ahyahum guru-guru mursyid mah teu mah ngali artina lahir dohir jeung batina aya begitu urang aya nyieun kahadean ka anjeunna nu tah nah kan di mana ayeuna urang sering ngahadorohan tah teh ruhani guru urang jeung ruhani guru urang teh nyambung lebih kasaha cara nyambung lah nepi ka kanjeng Nabi sampai kapan itu nyambung naruhani urang nepikeun ka poe kiamat nepikeun ka di akhirat jadi engke di akhirat ku Allah teh bakal dikumpulkeun teh jeung jalma-jalma anu sok karumpul di mana di dunya urang sakumpulan kieu yasinan ieu tah kita di akhirat teh bakal ngumpul deui ieu anu bakal bareng jeung guru urang termasuk bakal bareng sareng Rasul urang cicingna jeung tukang mabok deui hayo jeung tukang mabok deui gitu tah jeung jawarana tukang mabok saha iblis gitu jadi kayak mau kasar masing-masing wa amtaju ayyuhal mujrimun ila Qur'an kan disebutkeun pek marisa we sakabeh-kabeh ya golongan jalma ieu marisa dengan sendiri misahkeun dengan sendiri tanpa dipaksa urang sabab jadi jamaah Darul Iman kita bakal sanajan pagaliwota jelema miliaran triliunan jelema moal salah misah bisa jadi jamaah deui we teh ngadedak papanggih panggih si Andri dikenal cenah enteng masuk bakal panggih deui gitu matang lamun jamaah saupamana kaluar teh Darul Iman moal panggih da geus kaluar
mata kurang sing bener-bener dijaga di Darul Iman itu adalah nomor kahijina anu perjogi kurang anu perjogi kurang dikuatkeun gitu nya diperhatikeun hiji aturan teu kenging kaluar tina aturan. Naon sababna? Seueur di antarana cabang Darul Iman ataupun jamaah Darul Iman anu ngaclang teh kusabab ngalanggar kana aturan. Saeutik ngalanggar kana aturan fatal. Gitu mata naon dina masalah perjalanan dina hikmah mah sami wa ato nah jadi kurang teh sami wa ato teh artina mah turut kitu nya naon wae instruksi tina ajaran kurang dituturkeun itu teu meunang kaluar tina aturan. Namun misalkan ayeuna ceuk dina aturan adalah salah teu meunang dituturkeun. Naon anu paling dipaurkeun? Anu paling dipaurkeun itu adalah bisi urang ngalanggar kana aturan rahmati Allah diangkat. Akhirna Ismul A'dham ku urang dibaca tapi ala kadar lafadna hungkul sabab rahmat berkahna geus diangkat. Di mana geus diangkat sanajan dibaca ge kadang-kadang kena digenteupan ku setan ku miing. Kadituna ngaco aya dibacakeun Ismul A'dham tapi kalakuan akhlak ngaco. Teh eta dibaurkeun paurna teh eta. Kitu nya. Jadi lamun saumpama urang ngalanggar kana aturan teh bisi kitu mereka kejadian di Subang gitu. Ismul A'dham dibaca Ismul A'dham. Ngan dibaca oge ala kadar bacana hungkul geus sieun geus lain deui. Padahal penting mah. Jadi urang masih kena bisa manteng hubungan urang ruhaniyah urang jeung guru-guru mursyid urang termasuk kadituna ka Rasulullah sepanjang ayeuna urang nincak kana aturan anu jelas. Ngalanggar kana aturan baru naon hancur. Ismul A'dhamna diangkat berkahna. Anu salajengna dina sabadana diibakan teh jam 8 tepat kadah Yasin. Kumaha lamun jam 8 keluar tina aturan. Adek bahaya. Supaya cenah urang jam 8 ulah keluar tina aturan. Da guru urang mimitina jam 8. Jam 8 teu meunang dipajukeun jadi jam 8. Oke. Itu jadi setelah ngibahkan bayana kedah ngawas Yasin gitu. Naon tujuanna ngawas Yasin urang nyieun kahadean ka Allah. Sabab urang dina geus ngamanian teh geus perang jeung jurig ngan kada jurigna teh kadeuleu gitu. Tapi karasa. Intinya teu kadeuleu tapi karasa. Salah sayidina urang keur bebersihna teh juwati ku ngadamel kasayan nyata ku ngawas Yasin niat ikhlas karena Allah. Intinya niatna lillah tong dikait-kaitkeun jeung urusan dunya. Lillahi ta'ala. Begitu kun fayakun ngawaskeun ku urang Ismul A'dham. Ya Allah. Terus eta tuh nanda utamana mah rajana doa teh dina waktina disarok kudu disalin sagala pangabutuh urang apaleun Allah sing yakin. Sabab urang mah ilmu yakin. Kitu nya teu yakin urang ka Allah, yakinkeun budak-budak ka ditu yakin. Gitu. Pan kieu cirina jalma nu teu yakin ka Allah teh lamun menghadapi segala sesuatu permasalahan sok diheulakeun otak heula. Kitu nya ieu mah budak-budak sing jadi muhasabah ke urang. Jadi urang mah sok ngukur karena kemampuan diri heula, lain ngukur karena kakawasan Allah, lain ngukur karena kabeungaran Allah. Urang mah rata-rata kitu, tapi mana cenah urang itu. Nah, eta teh ciri bahwa urang teh masih kena ngukur karena kemampuan diri, nganapikeun karena kakawasan Gusti Allah. Dina masalah urusan perjalanan urang mah lain kitu, heulakeun kaimanan. Gitu lamun sekiranya memang perjalanan urang kaya kurang bener teu kaluar tina aturan syara sok tekadkeun sing yakin dep ulah wa mikir gitu urang mah sok kitu heula mikir heula teu da urang lamun teu sakirek dahar ti mana urang teh ciri teu yakin ka Allah da jaman teu yakin ka Allah moal ngomong kitu moal katos jalma nu yakin ka Allah, madina hate geus yakin Allah ngarejekian, sanajan teu gawe. Kitu. Ku sabab urang mah loba naon, loba mikir kana otak ayeuna sangsara we seuseut. Naon sababna? Naon sabab urang make pola pikir heula. Ketika urang geus make pola pikir, secara teu langsung urang teh ragu ka Allah. Karta sepancep siga nunutan. Ah bener ieu bagus Dur ieu mah. Pul gimana Pul?
Toel. Roh Gus Dur. Hartos. Jadi sebenarnya memang anu gagal paham dengan masalah perjalanan dalam iman. Sebenarnya gitu terang lah. Perjalanan dalam iman itu adalah keruatkeun keyakinan khusus ke Allah. Kumpul ka Gusti Allah. Iya kana abudu wa iya kanas rahim. Eta. Jadi ketika orang ayeuna rek bertindak, rek jihad, sakira-kira memang ieu teh jihad teh bener, entong loba ragu. Ragu Allah diwaswisu fi sudur rinnas minal jinnati wa nas eta bejina ti setan. Gitu. Da kudu neka dalam iman mah. Kudu neka. Urang hayangna dibutuhan ieu, kumaha ieu carana menta ka Allah teh boga mah kitu. Da moal salah, Gusti abdi nyukeun artos. Abdi teh parogi anu. Tapi kudu geus bismillah atuh. Jadi ulah kieu atuh urang ayeuna da butuh kieu rek dahar ti mana atuh. Teu usah rek dahar ti mana. Rek geus yakin ka Allah tah. Eta teh kudu dihilangkeun tah hal seperti kitu teh. Sabab ketika ayeuna dikukut dina hate urang aya permasalahan model seperti nu tadi hese teh menyata teh angare kitu. Naon sababna? Sabab urang geus naon? Geus nyangangsikeun, geus ngaragukeun ka Gusti Allah. Allah jelas na Al-Qur'an. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullun fi kitabim mubin. Tong boroning ayeuna manusia karek sireum nu ngarayap ku Allah di rezeki. Gitu. Urang mah sok ka makhluk heula butuh duit teh ka mana ieu? Kasih anu sih kana mah bakal buka duit ka mana ieu? Kalau nomor 2. Terakhir ya geus bentok Abang Mamat. akhir-akhirnya Abang Mamat gitu nah. Naon tah? Ciri orang masih ragu ka Gusti dalam menjalma nu yakin ka Allah mah kitu. Begitu orang boga kabutuhan, menta ka Allah Gusti abdi hoyong anu. Gusti abdi hoyong anu. Sanajan rasa diri orang jauh jeung Allah, deket-deketkeun paksakeun, deket-deketkeun paksakeun kitu. Kumaha carana langsung menta ka Allah. Gusti pas parinan abdi rezeki ya Allah, abdi hoyong anu ya Allah. Sing yakin, tapi kudu geus milih semua ado. Can mangih keneh, hayo we menta ka Allah. Nah gitu. Ngan secara syariatna di dalam iman pan ku abdi tos parinan jadwal jihad. Tingali tidak jadwal jihad dia jam sabaraha urang kudu berangkat keluar, tapi kudu geus duha. Patokan kedah tos duha, da tepan duha urang geus dapetan duha urang teh wirid, geus beres wiridan urang teh urang menta ka Allah. Keur nyampurnakeun syariatna, kaluar urang ti imah, bacakeun doa jihad, tapi kudu sesuai sareng jadwal jihad. Allahumma ilaika tawajjahtu wa bika tasamtu. Sok berangkat. Gitu diajar. Jadi insya Allah lamun gitu urang moal ta'alluq hate kana dunya, tapi ta'alluq teh ka Allah. Harusnya. Ini teori ya, praktek itu hararese mah. Sok aya mikir. Gitu. Mata kepikeun jalma iman ka Allah la haufun alaihim walahum janun eueuh kasieun eueuh kakeueung. Naon sababna? Boga Allah. Teu boga naon menta ka Allah. Gitu. Lain teu dibere encan waktuna sabab Allah lebih hafal lamun saupamana teh acan dibere bae. Gitunya. Paham? Ya kaya sadayana jamaah mudah-mudahannya sing ditanamkeun model kitu. Ya, yang harusnya tak keyakinan urang anu kuat ka Allah, yakinkeun bahwa Allah itu adalah dekat. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah itu lebih dekat tinimbang urang nadi. Artina daripada urang ayeuna entong ngarasa jauh jeung Allah. Ketika orang sok zikir ismu Adam, ketika orang sok tobat ka Gusti Allah, paksakeun perasaan orang deketkeun jeung Allah. Itu sanajan jauh deketkeun jeung Allah. Mudah-mudahan sing deukeut. Sok aya ragu dina hate, genti ku yakin. Teu yakinkeun. Asal yakin ya teh kitu. Eta ada kaitanna. Mudah-mudahan ketika nalika urang ayeuna geus ngarasakeun diri supaya yakin ka Allah, sing bener-bener yakin ka Allah. Tuh, ya. Jadi kena ngajamin karena urang ka diri urang gitu nya. Kalau ka diri urangna engke bakal selalu tawakal tu Allah. Nyantelkeun hate sagala rupana ka Gusti Allah. Nyantelkeun hate ka Gusti Allah.
gitu. Jadi ulah segala teh ulah nyantekeun ka makhluk. Jadi ulah bersandar ka makhluk. Nalika urang bersandar ka makhluk tetep bakal sangsara hese. Tapi lamun geus nyantekeun hate urang ka Allah, Allah bakal dibere kebenaran. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Jalma anu sok nyantekeun hatena ka Allah bakal cumponan sagala papangabutuhna. Contohan kan kayak Nabi kayak Nabi tanya ke sahabat. Begitu ayeuna tali sapatuna hilang, Gusti tali sapatu abdi ical. Begitu ya, mencukur banyak ke sahabatnya. So ke Abu Bakar punya tali sapatu urang teu. Itu pan ari urang mah. Gitu. Tadi cara numbuhkeun keyakinan ka Allah teh kitu. Segala sesuatu anu terjadi ka Allah. Ya Allah. Segala sesuatu ka Allah, minta ka Allah. Gitu. Tah anu sok kahalangan teh ragu gitu leres teu terus terang we dina hate urang teh aya ragu anu mata kahalangan ka urang teh ragu urang saupamana ieu boga kewajiban anak jeung pamajikan anu kudu dibiayaan kumaha carana urang menta ka Allah tapi kudu geus beres naon wirid ismul azam geus beres wirid ismul adom wabil khusus dina duha karek urang ngaduha ka Allah. Dan baik urang can apal doa duha oge saupamananya can katurunkeun doa rezeki saupamana ku basa Sunda we Gusti abdi hak maparingan rezeki ka bojo abdi sareng ka istri sareng ka purang kali abdi tapi Gusti ngagaduhan hak kangge maparingan rezeki ka anjeunna jeung ka abdi Gusti nyungkeun abdi hak Gusti itu carana teh tapi urang kedah hiji bersyukur heula sate acan ngadoa teh nya kieu Allahumma sholli wa sallim wa barik amin bade sakitu mangga bade Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa kalina maulana Muhammad mangga bade pondok we Allahumma sholli wa sallim wa barik amin ya Allah Gusti abdi muji syukur karena nikmat dari paparinkeun ku Gusti ka abdi ya Allah khususna Gusti parantos paparingan ismul azam ka abdi ya Allah Gusti hapunten dosa abdi ya Allah dosa ibu rabaji sim abdi dosa pun bojo ya Allah dosa guru-guru abdi sareng dosa sadayana jamaah eta teh kudu dibawa-bawa teh dina setiap ngadoa gitu geus kitu kerek urang minta ka Allah Gusti paparingan rezeki abdi ya Allah anu ngabiayan urang kali abdi ya Allah anu nuju sakola ya Allah dina waktu ayeuna jisim abdi teu aya pisan artos ya Allah abdi yakin Gusti kuningan kana karayaan abdi ya Allah paparingan abdi ya Allah rezeki ya Allah gitu untuk cicingeun wae ieu mah ieu teh nya urang boga senjata non senjata urang doa eta doa. Da urang teh boga kewajiban. Nya kewajiban urang saha? Anu kudu dibiayaan teh pamajikan jeung budak urang. Saupamana ku urang ayeuna teh diusahakeun doraka. Gusti saupamina Gusti bade paparingan jalan ka kasab abdi ya Allah. Paparingan jalan ka kasab abdi ya Allah. Anu penting di sim abdi sareng kulawargi abdi ulah mungkin ka teu tiasa ibadah ka Gusti ku kitu aya rezeki ya Allah. Terusnya sok eta teh berjuang encan mah hayo we. Cenah ku Allah teh geuningan can dibuktikeun wae eta teh ciri muji kana kaistiqomahan urang. Cik urang geus bener istiqomah teu. Sabab rata-rata kieu jelema mah lamun ayeuna dibere karapat karek teh kadoa geus saupamana naon teh pamentana teh cumpuran Nya mata kayo dididik. Ku Allah teh can bakal dicumponan sancana ayeuna urang naon? Ayo mementa ka Allah. Menta bari nyareat mana cenah syariatna tadi teh ada dah eta kuncina mana cenah syariatna tadi teh jadwal jihad urang dina nalika kaluar ti imah saeusna salat duha sok kaluar tingali dina jadwal jihad nincakna dina rezeki saupamana ye dina jam sabaraha kaluar bacakeun doa jihad bari urang geus ismu adom ka mana we masuk urang kitu carana teh dalam menapal makana pemahaman adat kudu usaha gitu jadi naon cek paribasana ku Allah teh selalu dibere jalan sebetulnya wabil khusus di dalam iman terus aya tata carana ngan urang mah jarang ngalaksana so pake eta gitu kita urang teh keur hirup teh keur susah saupamana ieu keur ku Allah teh dibere ujian teh saupamana kumaha urusan rezeki sama urusan ekonomi gitu terkurat karet itu carana sok urang depan doa geus depan doa terus langsung Isnan wirid ismu adom geus wirid ismu adom terus ngadoa eta carana ngadoa eta cara ngadoa eta teh dina setiap ngadoa urang lain ala kada dina doa unggul dina sakabeh ngalaksanakeun urang rek doa eta heula hiji syukur kadua tobat anu kudu ditobatan teh hiji diri urang
kadua pamajikan urang, kadua indung bapak urang, katilu pamajikan urang. Ada pamajikan urang kudu dipangistighfarankeun. Kitu nya. Tuluy kaopat guru-guru urang jeung jamaah. Saha we nya khusus jamiah muslimin wal muslimat. Gitu. Eta carana teh kitu. Geus beres eta kerek urang ngadoa ka hayang urang. Geus beres ngadoa ka hayang urang, tingali jadwal jihad yeuh poe Minggu jam 6 lincak di anu jam 8 lincak di anu. Tah, ieu depak lincak di nariji jam sekian. Tadi dinya pas jam sekian lincak rezekina teh. Sok urang abacakeun doa jihad. Geus beres bacakeun doa jihad, sok urang kaluar. Ka mana we kumaha urang? Kumaha cek suku urang, inung suku urang, tuturkeun. Gitu. Kita di tengah-tengah teh sok aya nu mere duit atawa aya nu mere naon mah gitu. Sing yakin urang dina hate. Da modalna ya yakin. Tapi lamun urang aya di awal iku modalna ragu, kadituna moal meunang. Jadi awali ku yakin. Tuh, yakin Allah bakal maparingan rezeki ka kuring. Sing yakin Allah teh apaleun ka kuring teh teu boga duit, yakin. Kuring ayeuna rek ngalaksanakeun syariatna perjalanan di Darul Iman tah kieu carana jalankeun. Insyaallah mah kajadian udah bentuk kieu mah rek boga rek dahar ti mana. Waduh begitu mah. Prek begitu. Kartos teu. Teh jamaah Darul Iman udah kitu kuduna teh. Ieu mah aya ngeluh, moal ngomong ngeluh ka jelema mah. Mun aya da jamaah Darul Iman masih kena ngeluh ka jamaah, upamana ngeluh ka jelema eta ciri tah masih kena lemah dina zikirna. Dalam mun anu geus kuat zikir moal ngeluh ka jelema. Pasti bakal selalu minta ka Allah jeung boga keyakinan dina hate. Karos tah intina ajaran Darul Iman itu adalah itu numbuhkeun kana keyakinan urang, hilangkeun sifat ragu anu aya dina hate. Sabab keraguan itu datangna ti setan allazi yuwaswisu fi sudurin. Insyaallah Allah bakal ditulungan. Amin. Mujang qabul. Allahumma sholli wa sallim.